Gening para mitra masih ngadongeng ngado si kardunnya, si kardun munjung. Alah, ari cario si kardun teh ya para mitra sadaya. Salah sama sihir para mitra, cario si kardun, ayo si kardun naonnya. Namun anu diangkat kumang jaya ayuna di YouTube, kaya sanesnya teh si kardun munjung para mitra. Si kardun munjung, kumaha ieu cenanya kalakuan si kardun dina ngoning munjung mangkanya makin baik etang-etang hiburan pangobrol mana. Atuh Mang Jaya sabaraha kanca ti Mang Jaya official ngaturkeun nuhun. Oke, kalayan atas lami admin, para mitra, aduh noengal para mitra. Oke, sarang deui para wargi kru, ai kru nama di kapungkur kita tetep kene eta kene eta kene. Ngatur kenungun para mitra, ngatur kenungun Mang Jaya official tiasa mancen deui tugas nepangan para mitra sadaya. Atur sewu nuhun laksa ketika bingahan anu mana dongeng ieu kasangakeun etang-etang hiburan pangbeberal mana. Mangga atuh para mitra nyangakeun cariyos si kardun munjung karangan watatang dina bagian kaopat. Wilujeng ngadangukeun. Wargi anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna si kardun. Ye dongeng para wargi karangan watatang ayeuna teh nincak bagian kaopat. Katilu para wargi harita si kardun ditanya kunu jadi bapana. Kitu para wargi sadaya si kardun mungkir bari kerung dasar budak tukang ngebohong. GR cenah para mitra, gede rahul GR teh deuh aing mah GR siama cenah. Kitu maksudna teh gede rahul tukang bohong. Jika tukang dongeng we GR gede rahul kitu. Aduh, mangga kumaha tresna dongeng? Urang hanca bae carios nyambung judulna nyaeta si kardun karangan watatang dina bagian ka opat. Si kardun harita mungkir bari kerung. Ningali kayan si kardun mungkir bari kerung atuh bah direja bapana nyarita deui. Heeh, ari lahaloho mah henteu. Ngan aduh hareupan jeung masih toh. Dikira ku dewek teu kadeuleuh kitu. Tadi dewek balik ngarit teh sisi astana neuleuh silaing unggah ka tepas imah. Mang Suma samalah ku dewek di dedengekeun di pongpok imah antara omongan silaing jeung omongan Masito. Silaing keukeuh nyaritakeun rek miharep Masito sedang Masito tetep nolak. Karena maksud jeung tujuan ilaing. Beh dituna silaing ditampik sapajodogan ku awewe. Heuh ku Masito anakna Mang Suma. Nah silaing teh teu ngarasa era kitu. Teu boga rasa ngeunah sia ditolak atau ditampik ku awewe. Teu boga rasa pisan sia mah. Ku itu deh lamun awewe ditampi ku lalaki ku marasana cing kudu mikir aduh si hati kardun ulah bodoh teh bodoh kata toloyo bodoh beakin ku sorangan acawa kesakasar nama cena tebuga utek tai kahulu-hulu lamun dewek ditampi ku awewe kawasna haritage dewek ngusap birit bari ini moa direret deh ku sabelah mata sama lagi setihayang pada lebenget dewek mah. Tapi keureuy lain masih gana. Jauh karena boga rasa kitu. Ya kardun. Naon sababna naon alesanana. Anakna Mang Suma nolakan harapan si lain. Rupa-rupa sababna teh deuleu. Rupa-rupa nu dipake dasar nolakna. Na teh suka teh bogoh tur teh cop kana lalemutan. Rek dipiharep ku lalaki. Dumeh goreng sopak. Dumeh kalakuanna teh eucreug. Dumeh buraong. Dumeh angkuh. Nah nolak teh dumeh lakina teu boga gawe. Ampura euy. Dewek kurang sehat ieu teh. Hay si lain mah ganggu wae ka dewek teh. Yeuh, kadun. Ceuk dewek oge. Nah nolak awewe teh dumeh turunan jelema eueuh kaboga. Beh dituna lalakina jelema anu memararat ku hartabana. Atawa kolotna pidunya jeung dian di eta.
Tapi sakit uge keur dewek lainnya kompet daunkeun euy. Lain ngahurun suluhkeun awewe kitu sarana. Nya kitu keneh pihak lalaki. Ieu mah di antarana sok aya anu kitu. Dasarna awewe nolak kana harepan lalaki. Atanapi lalaki nolak kana harepan awewe. Naha awewe daek dikawin teh saukur bogoh wae? Saukur cinta bae dumeh lalaki nakasep tangtungan ganteng. Lain ku dasar kitu tapi dasar nama ku hayang boga salaki kanu bener-bener tanggung jawab lahir batin. Nu sanggup turnam mempuh ngabayuan pamajikan. Maraban, makean, ngimahan, lamun kasartaan ayam milik gede penghasilan anak. Ari boga salaki saukur mika cinta wae mah. Bari lentah-lenteh. Na awewe teh sudieun kitu. Nyiseupan angin da lain turaes. Memang ari perkara kawin mah gampang. Asal aya keur ipekahna jeung keur mas kawina. Tapi kudu dipikir teh. Ti saentasna kawin da teu cukup ku ipekah jeung mas kawin bae saharita. Dewek nyarita kitu lain nyareka lain ulah silaing boga pamadikan lain. Atawa lamun anak awewe ulah boga salaki lain. Ngan ulah waka mikir-mikir hayang boga pamajikan saacan boga pakasaban pikeun ngimahan jeung anak deungeun. Geus boga pakasaban mah tawa geus boga pagawean pek teh teuing rek boga pamajikan kasih dadap kasih baruge. Asal kanu bener bageur akhlak kalakuanana tur anu teu dipidunya. Nurido di bawah rumah tangga leutik mode urang. Pek we pikir lenyepan ku ate ilaing. Nah salah nah bener kolot ngomong kitu. Lamun ku ilaing dianggap salah palabah mana kolot disebut salahna. Kitu deui dina benerna. Naon pangna dewe kasebut bapa silaing? Atawa indung silaing ngomongan anu jadi anak. Tayalian kunya ah tur kawajiban indung bapa nyaritaan atawa ngilingan. Ngageuing kanu jadi anak. Lamun indung atawa bapa teu daek ngageuing teu daek ngilingan ka anakna atawa aki ka incuna boh ka anak awewe, boh anak lalaki, boh ka incu lalaki, boh ka incu awewe. Tah di dieu euy. Hukumna dosa. Sing teu nyaho silaing dosa hukumna teh euy. Kolot nitah nyiar heula pakasaban teh lain rek mental kanu jadi anak. Oge dina nampa panghasilanana. Lain keur dewek lain. Lain keur dewek lain. Lain keur indung ilaing lain. Tapi keur ilaing keneh. Sanajan kolot saupamana loba dunyana kasebut beunghar ku harta bana. Keuna ku orot, keuna ku beak. Bari indung bapa moal jagjag we salilana. Moal hirup we salilana, moal sabole orai sok megar. Cenah si laing meunang gawe boga pakasilan. Boh gede boh leutik. Teu mere atawa eueuh kaingetan kanu jadi indung bapa. Teu nanaon. Bisa dalahar, bisa marakege. Jeung pamajikan keur ngolot mah geus rasa bungah. Tur atoh. Cenah aya kaingetan bari jeung sok mere ka indung bapa. Memang wajar we netelakeun nu jadi anak rumasa dikikidik ti leuleuti. Diurus ti lelembut. Teu sirikna ditiupan ku indung bapa. Nya nu disebut mulang tarima teh kanu jadi indung bapa. Rumasa tur diaku indung bapa. Tah ai bapa teh indung jeung bapa teh pangeran lahir nu wajib dipunjung, dipuja kunu jadi anak. Nu wajib diturut kunu jadi anak. Diturut sote kunu jadi anak lamun kolot mapatahan kena jalan pikeun kamulyaan. Pikeun kasalametan dunya akhirat. Ari indung bapa napatahan pisala picilakaeun mah. Heuh picilakaeun. Montong, montong diturut. Malah montong didenge-denge acan. Dicempat oge ku anak moal matak jadi neraka ini tah picilakaeun mah. Cek bah direja meni panjang lebar dadas koredas ngomongan nu jadi anak tapi nu diomongan mah ih sakecap ge teu nema melenguk we teu beda ti buuk meunang mabuk duka melenguk ngargepkeun kana carita nu jadi bapa duka pura-pura teu kadenge aya paribasa asup tina ceulik kenca kaluar tina ceulik katuhu atuh majunah indungna mairan regepkeun kumane omongan nu jadi bapa teh kardun. Kalawan turut kumane. Ulah didenge ku ceulik kenca dikaluarkeun ceulik katuhu. Didenge ku ceulik katuhu dikaluarkeun tina ceulik kenca. Kolot ngomongan kitu teh ieu lain geuleuh, lain ngewa tapi nya ah kanu jadi anak. Jeung sawajibna indung bapa ngelingan kanu jadi anak. Sang kanu jadi anak bener bageur, cageur pipikiran anak itu. Cek majuna. Atuh bah direja pok deui. Heuh.
Jeung nadai naon perluna ilaing make tatanya atawa dudukun. Bari dewek kungsi ngadegeweja ti si Arkileu yen maneh kungsi hees di astana. Bari meneko nying hareupan kuburan turku ilaing eta kuburan teh. Dianggap kuburan karamat atawa emah. Kalawan ilaing menta karamatna, menta barokahna. Kanu di jero kubur sangkan ilaing hayang ka itu hayang kieu. Cara kalakuan kitu teh kasup musyrik bising teh nyaho. Sedang aya musyrik teh dosa panggede-gedena. Pantos sorga ge nutup kanu musyrik mah. Jalma musyrik mah tempatna ge di neraka deuleuh. Rek menta karamat sapaat mah. Ulah menta barokah. Ya, atawa menta barokah mah lain ka jero kuburan tapi ka indung ka bapa nu masih keneh ngajungkiring hirup keneh. Sanajan ka indung bapa ge ulah menta karamat, da menta barokahna. Menta duana sangkan meunang pagawean. Sangkan buru-buru boga jodoh, sangkan jadi jelema beunghar. Ari indung bapa geus rea lang kubur mah, hese ngadoakeun ge. Tong buru ngadoakeun keur sorangan ge geus teu bisa naon-naon. Penta doana mah ka indung bapa nu masih kene jumeneng. Tah kitu. Ai indung bapa geus maot mah. Moal bisa ngadoa, menta doana abdi hayang anu moal bisa ngadoa, malah kurang kudu didoakeun. Inung bapa geus di alam kubur mah didoakeun ku urang dikiriman doa, sangkan inung urang bapa urang diterima iman Islamna. Diampura tina dosa perdosaanana kalawan sing meunang magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Nu geus aya di alam kubur mah berorah ngadoakeun ka anak incu atawa ka baraya. Manehna ge walahu alam keur nampa naon di alam kuburna. Yeuh mah kumaha ngadonder menta-menta. Kanu geus aya di alam kubur hayang kitu teh hayang kieu teh. Hayang beunghar, hayang loba harta kakayaan. Lain ku cara kitu, tapi kudu daek rajin usaha. Memang sok aya, boh awewe, boh lalaki. Nu beunghar tina jalan kitu. Ari teu usaha mah tetep wae kaboga. Suga nu munjung atau nu muja menang duit sakitu 10 juta. Sakitu 100 juta. Nyurungkui ti jero kuburan. Can ngadenge dina dongeng yeuin kitu mah. Ceuk bah direja. Kadua kalian inti sarina mama patahan keneh kanu jadi anak. Teu karasa waktunya relek nyao-nyao geus kadenge nu azan maghrib di masjid. Atuh jurut bah dirija turun tuluy init ka masjid bari mawa sarung disampaikeun kana takhta. Majuna sanggeus jeungeut lampu tempel tuluy ka cai abdas. Bari ti cai ngalaksanakeun salat di kamar. Ari si Kardun mah anggur ka karata ka ngalasangu jeung deungeuna dina tetenong. Geus kitu mah celebak dahar di dapur, meni bebelewekan siga nu lapar pisan. Leguk nginum cai enteh, belewek dahar deuleu, dahar deui para mitra. Samalah nginum deui eureuleu teurab. Geus kitu mino ngalas deui sacukil. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Wargi kaum dang, harita para mitra sadaya. Atuh si Kardun nanya kitu, ari kana dahar namah majah teh teu pati ancin. Reng sedahar koloyong asup ka kamarna tuluy kekedengan. Akhirna gerendeng si Kardun ngagerendeng. Nasib. Ngadatangan si Masitoh tur aing sabenerna rek miharep ka manehna. Batan disambut kuburi parangi marah mai. Ih, batan nampak ceritaan pika bungahan kena hati mah. Lain pika bungahan je mah. Kalah pika seolah. Cuk nu jadi bapa cia mah. Nampik siapa jodohan kali aing. Balik ti masih togok tepung harapan yang si momon. Mena ngomongan kanu tengena seolah-olah ngahina kali aing. Cul si momon gok tepung yang si didin. Kitu keneh babasaan tibeda ti si momon ngahina diri aing. Jelas nama tawa harti nama. Itu ngahalangan, ieu ngahalangan. Ulah kumawani miharep ke si Masito. Tapi ka aing rek ngadudomakeun ke si Momon jeung si Didin. Itu dipangaruhan, jadi pangaruhan ku aing lah. Balik ku balikna dereun di bapa. Pidato dik. Panjang lebar dadas koredas. Nepi ka taingora-taingorana aing digeleneng. Leuh. Pikir-pikir jadi kolot bawa inung bapa. Tengah rasakan pisan kawas nu tengah laman ngurah heula.
atau kawas nu tengalaman boga rasa silih pika cintrong. Ia mengadonder ngagelendeng, menitu cangke-cangkeleun bibir. Oh, jadi kumaha pilakeun aing atunya ari geus kieu. Nang ngejat wae kitu ka kota, duh. Ari ngejat ka kota rek nuturkeun saha deui. Rek ngararep di mana deui. Da pugu di kota teh teu boga baraya. Teu boga sobat-sobat acan moal hade aing rengkoh hanapun sasakuna mah. Atawa dina emper toko. Mana tiris temenan jaba ditapuk ku reungit jeung ramatu. Tapi kumabehna we lah aing mah tibata nasib aing kieu. Kajen rek ngejat ka kota lah satungtung can mangih kahirupan moal kabalik. Hayang nyawa kumaha kajen indung bapa aing di mana aing geus ngejat ka kota. Bari geus mangih kahirupan di kota, nadaek mapaikeun aing kitu tur nepungan. Cenah eueuh mapaikeun, eueuh neangan keun baik. Ari geus teu nyaaheun mah ka aing kasebut anakna. Kitu dina gerentas hate si Kardun harita. Abong kena para mitra sadaya. Harita teh teu ngarti boh kanu salah tanpa salah harti. Di omongan kunu jadi kolot bata narima, bata nurut kalah kakitu pok-pok kanana. Kalah malik salah kanu jadi inung bapa malike. Kolot nyaritaan kitu dianggap salah, dianggap cerewet, dianggap bawel. Bari boga itikad rek ngejat ningalkeun inung bapa. Danya kitu sifat jalma mah para mitra. Boh anak, boh inung, bapa, nini, aki, boh adi lanceuk atawa deungeun-deungeun. Ari nu teu ngarti mah sanajan diomongan, sanajan dielingan sapeuting jeput ge ih. Tara daek narima kana nasehat atawa panggeuy. Pangrasana mah asa aing pangbenerna. Aing teu boga kasalahan. Geus ngagerentes kitu si Kardun merlek heuy. Bari panonceuleuyeuh akhirna mah reup si Kardun sare. Teu disimut-simut acan. Ba'da isa harita para mitra bahdir jaka karabalik di masjid. Tuluy nempo si Kardun nyampakeur ngaguar. Kumaha atuh nasibna si Kardun? Nah, bisa kalaksanakeun boga pamajikan kanyi masitoh anakna Basuma. Oge kumaha jadina antara momon jeung didin anu rek diadu domakeun ku si Kardun. Nah jadi patelakna kitu deui kumaha nasibna Nyimas Sito kasaha boga jodona. Nah ka si Kardun, nah ka momon, atanapi ka didin, tangtos bakal kauningan nasibna insan anu kasebat tadi. Para wargi di antara tilu poe mah si Kardun tara daek init-initan samalah make daek muntamantu kana pagawe anu jadi kolot. Tara daek pisan. Samodel poe harita ge para wargi. Si Kardun jeung Bahdirja harita teh para mitra. Bapana rebun-rebun kene. Ari nit bari geus marangul pacul. Hai dipaksa-paksa teuing maka paksa. Si Kardun ge harita teh init bari mangul pacul mare ka sawah. Mangul pacul hiji sewang. Init ka sawah atuh keur nu jadi inung bapa ngarasa kaget. Kutara-tara ti sasari si Kardun make daek macul sagala. Teu dititah teu naon neboh kunu jadi bapa tawa kunu jadi inung estu niat manehna sorangan. Nya ku dasar kitu keur inung bapana ngarasa atoh ngarasa bunga. Nu jadi anak daek barang gawe harita si Kardun dina maculna meni segutna kareda puguh keur meujeuhna gede tanaga. Keur meujeuhna belek kasenteng buta tulang buta daging. Beda deui jeung nu jadi bapana kakara tilu opat kecruk geus eureun. Da puguh geus kurang tanaga. Ngan ku maksakeun we rek muruhkeun ka batur mah teu boga keur muruhanana. Cing ku ayeuna mah nu buburuh macuh teh. Sok aya nu olo-olo sajaba mahal teh daharna, hayang jeung deungeunna nu ngeuna, samodel jeung daging entengna jeung enog. Ari kitu mah kasebut dahar jeung lauk asin tara didalahar. Tampolana kunu lenger mah sok beh dituna mah dituna dina cai kotakan anu nyangkrung majar teh. Keun sugan baranahan. Atuh udud hayang rokok bodas. Dibere rokok daun kawung teh. Majah teh sieun kasura bibir. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia.
nyaritakeun perkara cenah buburuh macul. Tapi tukang buburuh macul geteu kitu kabeh kasebut olo-olo. Ieu mah sok aya di antarana ku jaman ayeuna sok aya nu ngabedug macul teh atawa buburuh macul olo-olo dina barang daharna. Nincap ka jang dalapan wanci haneut moyan torojol pamajikanana Bahdir jang anteuran. Ngelek bobok kosangu di turuban ku daun cau jeung ditumpangan piring dua siki jeung senokna. Rantang sasusun dieusi ku deungeun angin. Deungeuna angin kacang hideung jeung dua rantang. Sameledok lalabna peuteuy selongora jeung pucuk ka daun putat. Lauk asin peda meunang ngameuleum di kucuran minyak keletik jeung jeruk purut. Cek caga tu para mitra bobok kosangu diecageun kitu di rantang jeung teko. Dia si kuci ente, gero pamajikan Bahdir Janu katelah majunah ngegeroan. Abahna, adun, dalar heula. Tokna bari nyician cai ente kana bekong jeung cangkir. Eug, yudun euy dalar heula euy. Keun pagaweun mah. Ngpigaweun mah engke ge urang hanca deui, tamu akung si sajam ge beres. Cek Bahdir Janu bari ngunah leungeun kana cai dina kota kanu rada herang. Kitu di Sikardun ngumah leungeun kalacat unggah. Kalawan teu hararese anak jeung bapa dalahar semeni bangun paronyo naker. Nya teu rek ponyo kumaha eukeur matas capek katurug-turug dahar jeung angin kacang hideung meni leko. Samel tarasi ledok jeung beureum peda di kucuran minyak letik jeung di jeruk purutan. Tarang Bahdir Janu rembes ku kesang sabab dahar jeung angin kacang panas keneh. Jabab samel lada malah mah kuat biji cahaya tina irung-irungna. Tekung si para mitra setengah jam dalah harga serengse. Urele Bahdir Janu teurap atau Bahdir Janu pokna. Alhamdulillah hirobil alamin. Nuhun Gusti disim abdi parantos dipasihan kanikmatan lahir batin. Bahdir Janu harita ngucapkeun hamdalah. Regot nginum dina cangkir bekong. Danyak itu kasebut jelema nu rumasa dipaparin kanikmatan kunu maha kawasa. Nyatana ku Allah subhanahu wa ta'ala urang kudu syukuran. Lantaran munjalmi sok syukuran, tangtos barisan ditambah kanikmatan eta jalma. Tong boroning dipaparin kanikmatan dina dahar, sanajan dina naon rupa anu kapilampahanu, anu memang ku manusia sawajib na nganuhunkeun lamun nganuhunkeun tema. Netelakeun percaya turu masa dipaparin mang pirang-pirang kanikmatan lahir batin kumantena. Kelepus Bahdir Janu udu daun kawung. Atu si Kardun kusiwal kana pesak. Harita teh ngaluarkeun rokok sabatang. Geus pejet malah ampir potong dapuguh. Rokok sabatang batangna tur dipesakan. Kelepus si Kardun ge udu bangun nikmat. Ari majunah pokna teh bari ngentepan urut dahar salaki jeung nu jadi anak. Ari kebawa nu sisi astana rek dipelakan naon abahna. Teuy ngaduh euy kumaha mana we lah. Cek Bahdir Janu teu mere kapastian. Kumaha mun urang pelakan bonteng we tu jeung cabe hejo wah. Itu ge geuning Mang Udel tuh melak cabe hejo jeung buncis. Mangkaning mahal ayeuna mah hargana cabe hejo teh. Kumaha engke geus deukeut lebaran. Ini ka kara bulan Rajab geus mahal. Ngari silaing deh konaman mah ngurusanana. Pek wae pelakan ku ilaing da binihna bonteng mah aya tuh. Bini cabe ayah, keur kolot mah atoh lamun ilaing rajin dur daek tani. Ongkohan kolot boga pakaya satala pokeong ge. Moal keur saha kolot geus eueuh matangtu nu jadi anak. Nu bagianana. Tibatan gitu silaing lugah ligeuh. Tibatan ulin teu puguh ka cape-cape. Perlu hirup di kampung tani manasinakeun cicing di kota. Teu daek tani di kampung mah rek di mana meunang rejeki. Cek Bahdir Janu bari ngeusian deui bekong. Tani kudu bisa, usaha kudu bisa, aduh. Sabab tani mah sawaktu-waktu jeung aya usumna. Sanajan tani ge ari teu dibarengan ku usaha mah boh kuli, boh dagang. Rek kumaha bisa tanina da urang mah saeutik ka sawahna. Mun kitu saplak upluk awas supluk aplak mang hektar-hektar. Teu kudu usaha sejen ge bisa kacumponan. Sedengkeun pan gemuk kudu dibeli, nitah batur kudu diburuhan, kudu dibere ngopi sajabat kitu moal nya. Rek dahar kudu ngadaguan waktuna usum barang ala. Sabab barang ayeuh dahar mah teu bisa ditunggukeun kana isuk atawa ditunggukeunna di mana geus hasil tani. Cek majuna, nambahan kana carita anu jadi salaki.
Danya sanajan lega pakaian nage ari teboga sampingan usaha sejen mah, teu dibarengan ku usaha boh kana dagang boh kana gawe. Nya mah adun ge, cita-cita mah geus hayang boga gawe teh mah. Ngan kana digawe naon atuh? Lain kana naon kitang lah kan kana kamana nyiar pagawean gitu. Kudu kasaha ngumahakeun sangkan aya nu ngasukeun gawe. Dagang da kudu make modal. Bari modal dagang teh moal cukup 10-20 ribu. Nya lamun ku mama tuh ku abah di modalan. Ngeureuyeuh we dagang lah nyaan. Nyiar pagawean hese. Hese sotena model adun. Sakola tahapan hanap katamah teh boga keahlian. Atawa teh boga pangalaman. Ceuk Kardun nyarita narada ngalengis. Sanajan abah ge lain teu aya ngamodalan. Di mana atuh? Ngadatangkeun keur modal keur ilaing. Mugoh we lamun jeung dina boga. Boga kolot kitunya. Daek ngamodalan, jual-jualeun kasebut ngajual barang nu berharga geus teu boga. Rek ngajual pakaya di mana pikeun koreheun bari boga pakaya satala pokeong. Karasa ku abah sok dijualan baheula waktu keur sesep main. Ayeuna mah eureun abah teh. Temal bah dirja sarua ngageuri. Kumaha tuh mun adun ka kota ya bah? Kira-kira namun adun ka kota ka idinan bah? Cek si Kardun bari ngareret kanu jadi inung bapa. Ka kota trek naon adun? Majunah neuteup. Nyanyar pegaweun we, sugan dibarengan. Ayeuna butuhkeun ku pagawe. Kun mah masih jadi tukang runtah ge pokona mah meunang rejeki. Ya adun ka kota teh rek kasaha nu dijug-jug. Rek di mana pikeun ngarerep manasinakeun boga baraya atawa dulur cicing di kota teh boga jug-jugeun. Pikeun ngangilu ngarerep. Da moal luas gular goler sisi emper toko mah atawa di emper pasar mah meureun. Cek majuna ngaso heula para wargi ngaso. Mitra anu mulia, kumaha atuh bapa nabah dirja sabada ngadenge si Kardun rek init ka kota. Bari harita teh indungna ge geus kungsi nanyakeun rek naon cenah ka kota. Heuh, jeung sanyana kecang adun moal hade ilahi ngarengkol dina emper toko. Ayeuna mah wayahna we mangpaatkeun kulot boga lahan dua tempat ku ilaing di mana aya hasilna pae ku ilaing aya kapake keur kaperluan. Cik Bahdir jamairan kana carita anu jadi pamajikan. Bari jerut turun deui kana kotakan. Kitu deui si Kardun tuluy turun ngahanca pagawean. Ari majunah balik deui. Bari ngais boboko jeung rantang. Ngan teko ditinggalkeun teh bisi nu jadi salaki jeung anak hayang nginum. Teu kungsi ka bedug lohor macul geus beres deui tuluy barali. Tapi si Kardun nyimpang heula ka tampian rek bebersih. Sadatangna ka tampian teu buru-buru mandi malah cinutrung hanapeun tangkalimus tongohun tampian sabab loba nu kacarai awewe lalaki. Sedeng tampian ngan hiji-hijina aya ge hiji deui jauh sajabat ti kitu baralikna nanyak atuh kapaksa ngadaguan lowong. Arita si Kardun sajeroning keur cinutrung teh ngagerentes jeroin dadana. Heuh lah. Dipikir dibulak-balik, dipapai, dirasa-rasa, dibeuweung, diutahkeun, dilenyepan ku batun. Ubah hasapiraku we diri aing saumur-umur ki wae heuh. Ceuk nu jadi bapa teh mah disebut si Hardolin we tukang ukur jalan. Sedang diri aing beuki ka dieu beuki dewasa, beuki loba kahayang jeung pangaresep. Moal pihadeun kasebut anak geus dewasa rek tuluy-tuluyan di saeu, dimemenan wae kudu jadi kolot. Mangkaning jadi inung bapa geus nyedek kararempo. Dosa temenan we lamun diri aing nyusahkeun kolot sapapanjangna. Dagang teu boga pikeun modalna. Digawe teu boga keahlian aing heuh. Jawacan boga pangalaman kana gawe. Rek tani ripuh. Aing mantuan macul ge. Satilu poe kuat kaduh. Malaledog kieu dampaleungeun. Coba bawa leutak deuh.
Aku hartina we ari boga pakaya setelah pokeong ukur kasebutna tukang tani timbul daki. Reka kota dicarek nu jadi inung. Sabab teu boga dulur atawa baraya pikeun jugjugeun atawa pikeun ngararep. Nah kudu kumaha pilakuan aing atunya. Kitu salah kieu salah Susah ngabingunganana hirup teh jeung hanyakal we waktuna kaburu beak. Enying urang teraskeun nya para mitra. Keunyah uinget tulukeun caritana mah. Kitu warawargi sadaya. Si Kardun dah kelakuanana teu eucreug. Para wargi sadaya hayo hancamang jaya direbut. Aduh, deui ka dieu heula para mitra sakaom dangu carios nyambung judulna nyaeta Si Kardun karangan Watatang dina bagian kaopat. Ulah kirang-kirang nyangah punten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunya re pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.